gaskeun keur aya di pantai Tanjung Lesung. Pantai ieu teh ayana di daerah Pandeglang, Banten. Nah, jadi mun manehna hayang apal di mana ieu pantai Tanjung Lesung teh di mana sih cenahnya? Meni saendah kumaha, saalus kumaha, nah bat urang kudu datang ka pantai Tanjung Lesung. Tah, ieu alasan maneh kudu datang ka pantai Tanjung Lesung. Hayu ulin, gaskeun! Pantai dengan keindahan dan juga aktivitas yang banyak yang bisa kita lakukan di daerah Pandeglang. Dan jarak yang kita tempuh itu sekitar 312 km dengan menggunakan jalan tol atau kurang lebih sekitar 5-6 jam. Dan untuk jalan normal itu sekitar 6-7 jam, gengs, dari Padalarang. Tanjung Lesung. Nah, seperti yang kalian lihat dari video sebelumnya ini, perjalanannya benar-benar keren banget ya. Dan di sini ada bandaranya ya, cuman bandara khusus gitu. Bandara Salaka Negara. Nah, gengs, di sini nggak hanya Tanjung Lesung Beach aja, jadi ada 4 pantai nih. Tanjung Lesung Beach, Lada Beach, Lalasa Beach, dan Bodur Beach. Jadi kayak orang review ya ke opat pantai ieu nya. Jadi me apal ya di Tanjung Lesung teh opat pantaina alus atau henteu atau napi orang datangan atau henteu kan bisa milihnya. Tah ayeuna kusabab geus capek ya perjalanan jauh ti Padalarang nepi ka Pandeglang ya aduh geus carangkeul nya. Jadi orang mutuskan ke Tanjung Lesung Beach lah ya. Orang mesen lah ya tuh tempat lelesonnya. Jadi meh bisa istirahat lah ya saacan review. Ya ampura badak ya aduh kamerana ya pada aya kotor-kotor setik. Tak ya orang ayeuna geus aya di area resepsionis na ya. Orang milih heula atuh tempat lelesona anu ngeunaheun ieu nu mananya jeung nu murah. Tadi dia ternyata bisa main golf oge, aduh alus pisannya. Nah iya harga cottage jeung pilana ya, tapi ayeuna mah keur aya diskon sih. Jadi bayarna nya lumayan lah agak murah tina harga price list tadinya. Tah ayeuna tuh tingali aduh irung di bebeh-bebehnya. Ya urang keur naik mobil sepeda heula ya. Bleh. Tah ye barudak nya ayeuna orang tingali heula pilana ye, pilana penampakanana kos kumaha ya. Ngeunah-ngeunah kumaha anu harga mahal teh nya. Kan hargana teh tina 3 jutaan nya jadi 1.650.000 nya. Ye urang tingali ye kumaha sih tempatna. Cocok tuh ya jang urang ayeuna ye nya. Tapi dah nu penting masih sebenarnya mah bisa sare bisa leleson gitu nya istirahat gitu. Tapi dah urang teh geus kago ka Tanjung Lesung jadi kudu ningali heula atuh nu kumaha ya penampakan pilana nya tah. Jadi engke barudak mun kadua ieu teh bisa ningali oge pilana kumaha tah. Jadi pilana teh tuh tingali jadi aya kolam private pool cenanya, terus aya dapur, terus iya tuh tingali kasurna lumayan gede sih nya. Tadi dege aya kasur deui, terus oh iya jang mandi aya bathtub. Aduh bathtubna teh luhurna teh alamnya ningali. Jadi langsung ke alam gitu. Teu ditutupan luhurna teh. Terus ayeuna urang tingali toiletna iya pada papuket ya, aduh pada papuket ya naringali para penasaran
Tah terus ieu di dieu aya shower ya, sawarna aya Cipanas aya Citiis. Nah tuh tinggal ieu jadi orang bisa di dieu ngariung, ngobrol bari ningalikeun kolam gitu nya cai. Aduh ngeunaheun pokona mah tuh di ditu ge aya paragi gogoleran nya, paragi leleson ya. Aduh mantap ieu mah Tah ayeuna orang penasaran ningali cottage-na nya. Nah, cottage-na ieu kumaha cottage-na teh hargana teh 1.000.000 sabaraha nya 1.500.000 1.700.000 lah tadi teh. Nah, ieu teh jadi 700-an lah di diskonna teh nya. Tah lumayan tuh kan bedana jadi antara villa jeung cottage bedana lumayan. Ya cuman ari villa mah lebih ke lamun misalkan banyak orangnya berkeluarga. Ngeunaheun lamun cottage mah ieu nya jang 2an 3an apa 4an ge cukup lah. Tuh ieu tingali pemandangan ti luarna nya endah lah nya. Bener endah pisan atuh ieu mah. Tadi dia bisa ieu nongki-nongki gitu nya sambil ngopi tuh. Tah ieu urang tingali ka jerona atuh tah ame teu penasaran. Fasilitas mah sarua nya kos villa tadi komplit. Nah terus ieu kasurna terus AC mah geus tangtu pasti aya lah aya nu ngaranna AC mah. Sai mei. Ieu alusnya tina kayu-kayu, kayuna alus pisan ya luhurna. Jadi bervariasi. Ayeuna tinggal ieu toiletna ya, toiletna. Kacana gedenya lumayan ya bisa ningali jelas. Di dia ge aya bathtubna tuh. Wah ngeunaheun. Sebenarnya mah cukup sih ya oge tuh. Tah ayeuna sawarna ya sawarna eueuh cenah ceuk saha. Aya sawarna tah di dieu tuh tingali ka alam oge bisa ningali tangkal kalapa tuh. Tah ieu sawarna cuman di dieu sawarna Citiis sungkul tah nya. Tah ayeuna mah nya urang ningali deui ka area lain nya dan geus meunang ieu cottage. Hai Ulin, gas. Oke, Bapak ya sadayana ieu teh nu sareng teh mah keur nyobaan kolam renang anu aya di penginapan Tanjung Resort Tanjung Lisung Beach. Tanjung apa ini teh? Tanjung Lisung Beach bener. Iya kan, Tanjung Lisung Beach emang teh mah pohoan jelemana teh tuh. Jadi si kolamna teh ieu teh bisa langsung ningali view-na ka pantai. Anjir, kurang alus kumaha ieu pemandanganana. Mantep pisan tuh. Nah, terus di dieu teh lokasina teh nya ketinggian kolam teh aya nu 120 cm, aya oge anu 180 cm. Terus di tukangan teh nur eta teh tempat makan. Terus orang bisa ngadeng di ditu tuh dina kursi-kursinya saenggeus urang titirisan jijibrugan di dieu dina kolam ieu urang bisa cicing niis dina kursi itu bari ningali pemandangan pantai anu sakitu endahna atuh gengs. Tuh baraya tingali sadayana sadulur pokona mah nya tingali tuh. Keren kieu tuh. Tingali pantaina. Pokona mah lamun misalkan maraneh arulin ka mana ieu teh ka daerah Banten Pandeglang nya ka daerah Pandeglang. Nah maraneh kudu ngendong di Tanjung Lisung Beach. Komo lamun aya promo mah nya anu harga 720.000 teh eta teh geus cottage bisa 2an nepi ka 3an. Harga aslinya teh 1.800.000. Eta teh eukeut promo. Kabeneran teh Nur ayeuna jeung teh Mei eukeut meunang promo di dieu. Terus lamun misalkan urang hayang anu rada lega, terus hayang anu privat full, teu kos kieu nya katingali nepi ka pantai ka ditu ku batur, urang bisa nyewa villa. Hargana tina 3 juta. Jadi 1.650.000. Wah, eta mah keren pisan.
Pokoknya mah worth it banget, worth it, Heeh. worth it. Pokoknya mah baraya anu ulin anu ngalewat ke daerah Pandeglang Banten wajib nyobaan ke dia. Iya. Pokoknya mah apa ya is the best. The best. The best pol. Ya geus erek ni isula erek heula tadi geus papanasan lieur ya jangan sirah. Hayu ulin. Gas. Tah baraya di dieu oge bisa sewa sepeda listrik jadi mun erek jalan-jalan di lingkungan ieu nya daripada capek lempang atau kudu mawa mobil kan ribetnya mending nyawa ieu 150k nyawana teh ti mulai check in tah nepi ka beres check out teh dilepas jadi sehari full sarua jamna jeung urang ngendong di hotel ieu gaskeun tah baraya ayeuna urang erek breakfast heula ieu di Tanjung Lesung Beach. Tanjung Lesung Beach. Nah, ieu menu breakfastna ya. Urang ngambil menu American. Di dieu teh aya nasi goreng terus aya bubur. Nah, urang-urang ngambilna American, tak ieu menuna ya. Jadi di dieu aya buah-buahan. Terus minumna aya jus jeung ciherang. Terus aya oge rotina. Terus ieu menuna ya. Aya sosis, daging, kacang, kentang, telur. Nah, omelet Endog dadar. nah teu hilap urang mesen cai kopi hideung ieu meh teh tunduh engke nya tah sok atuh teh Mei geura sarapan heula jadi sarapanna di dieu selain sarapanna enak ya mewah ya orang bisa ningali pemandangan pantai Tanjung Lesung tuh kolam renang endah kieu ya meni asa betah sarapan lagi asa hayang lila di dieu ya mun bisa mah Bener. Baraya iya pantai Tanjung Lesung teh di dieu tuh aya lah geus kaciri aya ayunan aya paragi naon eta teh loncatan kitu nya tah ieu teh posisina pantai Tanjung Lesung ieu teh nya tah di dinya teh area cottage tah terus di ditu teh aya area villa. Nah, jadi terus di ditu tuh nu aya eta teh aya kolaman sebenarnya mah tah eta teh area restona. Nah, jadi si pantai Tanjung Lesung ieu teh emang private di kawasan resort hotel Tanjung Lesung Beach nya, beach hotel. Iya sih suasana kieunya. Jadi kalau misalkan di villa oge sebenarnya bisa ulin ke pantai kan itu di cottage bisa ulin ke pantai. Tadi dia keistimewaan teh tuh tadi kolam tehnya. Jadi orang teh bisa berenang di kolam bari ningali view pantai kan Tanjung Lesung anu endah gitunya. Terus orang teh bisa ulin ke pantai cuman iya kelemahanna pantaina teu bisa berenang gitu. Barayanya. Tah baraya di dia aya sunset bar jadi barna sih bar minimalisnya bari merenan bisa ningali sunset bari nya di bar naon sih terus di dia aya gazebo ya bisi panas cicingna di dia di gazebo iya tah tuh lokasi pantai nanya tuh pasir nama putih putih pasir nama tuh oh
Oke, Baraya, sampai di heula reviewna, sampai ketemu deui di video-video selanjutnya di Hayulin Gaskeun.